Indonesia aya macam-macam cai. Nah, aya Ciputih, Cihideung, Cimahi, Cisarua, loba deui lah nu lain. Ya. Tapi lamun kurang kudu diperhatikan, anu paling bisa membuat tubuh kita sehat eta Ciputih. Ya. Nah, jelema baheula sararehat kararuat ku sebab loba minum Ciputih. Itu. Ya, siang ayeuna Ciputih tawar bela gitu kan. Lamun ku urang dikonsumsi secara rutin tah bagus karena tubuh urang, karena peredaran darah urang. Ciputih tawar lamun isuk-isuk diinum sagelas gede, kos jelema baheula urang minum terus sore nang minum sagelas gede deui, deuk hayang minum deui sagelas gede deui. Ta peredaran darah di tubuh urang bakal lancar ya, bakal sehat urang tah. Itu makanya lamuna isuk-isuk minum cai sagelas gede, burang sagelas gede, sore sagelas gede, endok kayak sagelas gede, bisa melancarkan peredaran darah. Kumaha lamun kira-kira orang minum isuk-isuk sagalon, burang sagalon, sore sagalon, endok kayak sagalon, biakun tah buncir. Muka dua Ciputih haneut eta bagus. Ciputih haneut lamun diinum isuk-isuk jeung diinum sore-sore ya, memeh maghrib tak bagus. Ciputih haneut, Ciputih tawar tina teko dicampur ku urang, kuci panas tina termos. Lamun geus rada haneut tak inum ku urang. Nikmati eta bagus ya. Bagus jang tubuh, jang kesehatan ya. Supaya haneut, ngan ulah sembarang campur. Engke mentang-mentang supaya haneut mana masalah nyampur deui. Ciputihna dicampuran ku balsem. Tiba heula oge cai putih mah emang jadi mediasi keur kana kesehatan. Ieu mah terbukti lain cacahan doang ya. Hiji waktu aya jelema datang ka imah urang. Assalamualaikum. Dijawab urang waalaikumsalam keluar. Eh, mah mang, aya naon mang? Waduh, ieu Kang, aya nu dirasa awak ieu. Coba tuh minta cai ieu gitu, cok manehna. Pan ku akang dicopot ta cai putih di jero sagelas gede. Ya kan? Dijampean ku akang ta cai putih, daun cabe, daun sereh. Dijampe pasti baru. Puh, amit-amit cabang bayi kemat Kang itu sin putih. Puh. Yo, Kang, inum. Diinum ku manehna. Orang nanya, kumaha mang, enak? Alhamdulillah Kang, longit penyakit ausna.